Satu tas ditutup alatan tanah urug serta perak-perakan ngomean jalan di lelewak Puncak Pas. Kiuri jalur Puncak ges bisa diliwatan ku motor jeng mobil. Uji coba muka eta jalur teh lain ancokenen bus tur truk. Ker sahelaan bus tur truk kudu ngaliwat ke jalur alternatif Jonggol jeng Sukabumi. Uji coba muka jalur Puncak Pas Ciloto Cianjur Muruka Bogor Jakarta Turtati Jakarta ngajujuk ka Bogor dilarapkeun ti saprak poe Senen beurang. Tapi eta uji coba muka jalur teh ukur ancokeunan warga anu narumpak motor jeung mobil. Eta truk jeung bus anu bakal ngalalar ka jalur Puncak ti Bogor Muruka Jakarta masih kudu ngaliwat ka jalur alternatif via Jonggol jeung Sukabumi. Lantaran perak-perakan ngomean jalan alatan tanah urug di jalur Puncak Pas masih dilakonan. Eta halte dipaju sangkan tengah gejed perak-perakan ngomean jalan, utamana di Puncak Pas anu diomean tepi ka satengah jalan. Kukituna petugas kudu ngatur patali marga silih genti nalika kendaraan ngalalar ka eta jalur. Tepi ka kamari, perak-perakan ngomean jalan di Puncak Pas masih dilakonan. Tim ti Kementerian PUPR mimiti masang panahan tanah urug sarta paku bumi anu netih 180 di 20 genep lelewek sapanjang 50 meter tanah urug. Tapi ka kamari, perak-perakan ngomen eta jalan balukar tanah urug di lelewek Puncak Pas teh, tacan bisa dicindekeun bakal iraha pungkasna. Heri Setiawan, Bandung TV.